Git. Apa tuh berita terbaru ayeuna maneh? Berita naon, ah? Edan anjir. Superman pindah ke Indonesia sia. Asli ya? Terus kumaha ayeuna? Tah euy, ayeuna teh ngaranna jadi Suparman sia euy. Darna aing jadi Supermi. What? Cangcutna jadi di jero. Secara Indonesia beradab. Oh, tapi tadi jero. Dia nomor ngadungkuk. Heeh, atau teh balik sia. Ya, si Bray euy, tanyakeun. Kenalan euy. Eh, jang, ka dieu ngen keur ngopi biasa ya. Dia. Lain mah urang mah kabayang euy. Lamun Superman jadi tukang laem. Nah, kumaha gitu. Geus we kitu mah ngaranna robah jadi Super Blue. Bray, Bray, Bray. Ka dieu bantuan mikir lah di dieu. Naon atuh deui lah, kagok keur melakeun jagung. Eh, sok sok buru ka dieu naik heula. Sakedeung mah buru ka dieu. Ah, heuh atuh raguan sakedeung. Ganggu wae. Eh, naon? Lain euy, urang teh hayang naik haji, tapi sieun. Kela, kela. Kumaha caritana batur mah rarayang naik haji teh? Ya sieun. Teu bisa turun. Nah, sieun teu bisa turun. Lain Bray, sok pikiran. Naik tangkal mah bisa turun. Naik haji turun aku kumaha? Katak sieun urang mah. Astagfirullahaladzim. Panas di Bandungan ku aing belaan jual pagawean. Turun kali ya, turun turun di anjing bini jago. Bebaskeun sia.